Wilujeng enjing para wargi di lebet Gusti Yesus. Renungan urang kanggo dinten ieu nyaeta bab anu kagena mung hiji solusi. Yohanes pasal 3 ayat 14 dwi ka 16. Sakumaha oorayan tambaga ku Musa ditanjerkeun dina tihang di gurun keusi. Nyakitu putra manusia oge kudu diangkat ka luhur. Supaya sahabaya anu percaya ka anjeuna bisa meunangkeun hirup langgeng. Karana kacidami asihna Allah ka alam dunya, nepi ka masihkeun putra tunggalna. Supaya sakur anu percaya ka anjeuna ulah binasa, tapi meunang hirup langgeng. Saatos Yesus negor Nikodemus salaku pamimpin anu lolong sarta tegaduh iman, Yesus ngawitan nyarios jeung sakumaha oorayan tambaga tea nu ku Musa geus ditanjerkeun bisa gara kikisik. Yesus nyinggung nami Musa. Tangtos Nikodemus reuas nguping nami eta. Salaku seorang Yahudi anu beragama, Nikodemus pasti terang carita Musa anu nanjerkeun orai di lautan keusik. Kanggo urang anu henteu terang carita ieu, hayu urang ngaos dina Alkitab. Bilangan 21 ayat 4 dui ka 8. Ti Gunung Hor, urang Israel maju ka Teluk Akaba. Maksudna rek murilingan wewengkon tanah Edom. Tapi di satengahing jalan, maranehna leungit kasabaran. Ngabijilkeun ucap garihal ka Musa jeung ka pangeran. Pokna. Kunaon abdi sadaya dibudalkeun ti Mesir? Sina paraeh di ieu gurun keusik anu teu aya cai, teu aya dahareun. Aya ge dahareun siga kieu. Bosan. Seug pangeran ngadatangkeun orai-orai mati, urang Israel rea nu datang paraeh dipacok. Jalma-jalma tingkaroceak ka Musa. Abdi-abdi rumaos dosa ka pangeran, sarang ka bapa. Pangnadakeun ka pangeran supados ieu orai-orai teh disingkirkeun. Pangeran nimbalan ka Musa. Miwarang adamal orayan tina tambaga, sina dipanjer ku galah, sina dipalencrong kunu diparocok ku orai. Anu mencrong eta tangtu moa sakara-kara. Musa ngadamal orayan tina tambaga, tuluy dipanjer ku galah, seg dipalencrong ku anu digaregel ku orai, tuluy calageur. Gusti Allah ngutus Musa pikeun mimpin bangsa Israel kaluar ti tanah perbudakan di Mesir. Musa dilengkepan ku Gusti Allah sarta dimampukeun pikeun ngalakukeun 10 mujizat anu bedas. Mujizat anu akhir nyaeta belahna Laut Merah supaya orang Yahudi tiasa kaluar ti Mesir. Akhirna aranjeuna bebas tina perbudakan. Lalempang di padang gurun ka tanah perjanjian. Salami perjalanan, Gusti secara ajaib nyayogikeun roti ti sawarga unggal dintena. Tangtos urang Yahudi sagedahna ngucap syukur kanggo sadaya kacukupan anu disayogikeun ku Gusti. Nyatana aranjeuna malah ngeluh sarta uring-uringan ka Gusti Allah. Aranjeuna bosen nuang mana eta. Allah mikangewa ka jalmi-jalmi anu teu tiasa nganuhunkeun. Kusabab kitu, Gusti Allah ngutus orai anu perahan ka aranjeuna. Anu antukna seueur urang Yahudi anu dipacok orai. Anu akhirna tilar dunya. Orai di gurun keusik ieu perahan pisan. Sahawai anu dipacok pasti maot dina etangan 5 detik. Akhirna urang Yahudi saladar
yen aranjeunna tos gaduh dosa ka Allah sabab ngeluh wae. Kusabab kitu aranjeunna nyuhunkeun Musa ngadoa supaya Gusti Allah maehan oray-oray eta. Namung Gusti Allah miwarang Musa kanggo ngadamel oray tina tambaga tur makukeun kana tihang. Salajengna oray tambaga eta diadegkeun. Sing sahawai anu dipacok oray, mung aya hiji cara keur hirup, nyaeta aranjeunna kudu ningali kana oray tambaga eta. Solusi ieu memang teu kahontal ku akal sareng hikmat manusia. Hikmat manusia sawaktos oray macok, nyaeta enggal-enggal nalian bagian tubuh caket anu dipacok supaya nyegah nyaliarana racun kana jajantung. Solusi ieu ngakibatkeun iman aranjeunna kana janji Allah. Yen saha anu ningal kana oray tambaga bakal hirup. Ieu mangrupi hiji-hijina cara pikeun ngahindar tina maot sareng ngapimilih kahirupan. Teu aya deui solusi kanggo aranjeunna. Nikodemus mungkin heran, naon hubunganana antara oray sareng anjeunna? Yesus lajeng ngajelaskeun anu saterasna Nikodemus ngawitan paham. Sawaktos Yesus ngalahir, sakumaha oorayan tambaga ku Musa ditanjerkeun dina tihang di gurun keusik? Nya kitu putra manusia oge kudu diangkat ka luhur. Nya waktos harita kemungkinan Nikodemus sadar kana hubungan antawis Musa anu nanjerkeun oray tina tambaga pikeun ngahapus racun oray tina awak sarang Gusti Yesus Kristus anu naek kana kayu salib pikeun ngahapus dosa-dosa urang. Mung aya hiji solusi pikeun akibat pacokan oray. Kitu deui mung aya hiji solusi kanggo pasualan dosa urang. Nikodemus mungkin sadar yen sadayana tindakan keagamaan anu dilakukeun ku anjeunna henteu tiasa ngawasuh sanaos hiji dosa oge. Nikodemus dilahirkeun salaku saurang Yahudi oge henteu tiasa ngawasuh hiji dosa. Sanaos ku cara tekun diajar Alkitab oge henteu tiasa ngahapus hiji dosa. Hadir dina ibadah keagamaan oge henteu tiasa ngahapus hiji dosa. Hiji-hijina cara kanggo ngahapus dosa-dosa urang nyaeta ngalangkungan kurban Yesus Kristus di kayu salib. Henteu lami saatos napangan Yesus, Alkitab nyarios ya Nikodemus aya di caket salib eta sareng ningal Yesus pupus dina salib. Sawaktos Nikodemus ningal Yesus digantung dina kayu salib, nyaharita anjeunna emut kana ucapan Yesus ka anjeunna diwengi harita. Sakumaha orayan tambaga ku Musa ditanjerkeun dina tihang di gurun keusik? Nya kitu putra manusia oge kedah dijungjung ka luhur. Akhirna kajawab oge anu jadi patarosa Nikodemus ngeunaan kumaha supaya anjeunna dilahirkeun deui. Nikodemus dilahirkeun deui sawaktos anjeunna ningal ka Yesus anu digantung dina kayu salib. Nikodemus dilahirkeun deui sawaktos anjeunna ningal ka putra manusia anu ditanjerkeun dina kayu salib. Nikodemus dilahirkeun deui sawaktos Yesus mangrupi solusi kanggo dosana. Sami sapertos oray tambaga anu ditanjerkeun ku Musa mangrupi solusi kanggo orang Yahudi anu dipacok oray anu peurahan. Nikodemus dilahirkeun deui sawaktos anjeunna percanten yen Yesus anu ngagentos anjeunna pupus kanggo dosa-dosana. Abdi percanten yen abdi bakal ningal Nikodemus di sawarga sanes kusabab anjeunna saurang anu taat agama. Tapi sabab anjeunna percanten yen Gusti Yesus pupus di kayu salib
pikeun mayar sadaya dosa-dosana. Nikodemus dilahirkeun deui. Nah, saderek parantos dilahirkeun deui. Upami teu acan, saderek henteu tiasa lebet kana kerajaan Allah. Nah, saderek kersa upami dilahirkeun deui. Sapertos Nikodemus sing percanten ka Gusti Yesus. Anak manusia anu ditanjerkeun dina kayu salib. Numawi kitu saderek tangtos kenging kerajaan Allah sareng hirup anu langgeng. Mung eta solusina. Henteu aya anu kedah dilakukeun ku saderek pikeun dilahirkeun deui. Iwal dipercanten. Mung percanten. Sakitu sederhanana kasalametan anu disayogikeun ku Gusti Allah kanggo urang. Nah, aya cara sanes supados urang tiasa lebet ka sawarga? Kalimah piwuruh kanggo urang sadayana. Mung aya hiji solusi kanggo pasualan dipacok oray. Kitu deui mung aya hiji solusi kanggo pasualan dosa urang. Matur nuhun saderek sadayana. Wilujeng patepang deui dinten enjing. Gusti Yesus ngaberkahan.